euy. Rusep menang loba ayeuna euy. Waras jeung dengan kejo. Aduh, aing kunci tinggalin euy. Aduh, aing di mana nya euy? Ah, di saung ya mah di balong. Aya aya wae euy. Kunci tinggalin. Ah, aing mah itu jeung cudum di euy. Mang Dana wae gitu ngajak ngusupnya, ayo jangan ngajak ngaliwat lah. Siga mun nemu naik hujan mau loba lauk di landeu euy. Heuh lah. Hah? Ayo lauk sahanya euy. Anjing. Biar aku aya lauk naik ka darat mah. Duh, aing. Kaliras euy. Kaliras euy lauk lagi mah. Ieu mah. Bawa wae kitu nya anu sahanya. Lah, meureunan ieu mah milik ieu mah euy. Bawa wae ku aing lah pake ngaliwat lah. Karep teuing. Ah, deuleu. Aya geuningan euy Mang Porkas teh kebeneran ieu. Heueuh dasar kudu ngaliwat jeung lauk ieu mah. Mang. Oi. Yo. Duh. Nanti mana ieu euy? Yo. Pokona mah juang ngaliwat. Eta mah naik hujan, juang ngaliwat we urang moal lauk yo. Oh, barada gue bisaan eta menang lauk. Juang beuleum. Oh, siapa tuh siap siap oh. Ayo lah, guys. Heuh, bersihan atuh nya. Heeh, juang bersihannya. Heeh, guys, penting mah ngaliwat teh heuh ayeuna mah. Oh, siap, siap. Bersihan heula, bersihan. Heeh, heeh. Ah, cicing ucing maneh. Ieu mah jeung aing ngaliwat. Aing yeuh keur hayang ngaliwat teh deuleu. Di mana we aing milik mah. Aing Gusti mah da maha adil. Hayang ngaliwat aya laukna. Nyaho nu saha karep teuing. Ah. Awas meng. Nah, ari si Winong teh mah menang lauk. Bobor ada kita mah. Lah, bisa pada ting penting mah. Orak lauk jeung liwat lah. Tukang si Wiwa. Kas. Anjir aya liwat saha sagala euy. Saha nu ulang tahun, Kas? Lah, ieu mah Mang. Batas menang teh. Sok lah penting mah salamatan ya. Lauk lagi. Euy jeung emberna ge. Aduh, aing ka mana nya euy. Aduh, geus apes ieu mah euy. Dahna deui ieu. Aduh, aing ge barek hujan deui ieu kumaha euy. Duh. Ih. Saya Daniel eh. Eh, ah. Kenal hujanan ka dieu. Nyuhan, nyuhan ka dieu. Mang, hujan ieu. Aduh, aing mah. Yo hujan, hujan. Ka ayo ayo ayo. Heueuh, puguh duh urang teh ieu, aduh. Ayo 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 ayo. Oh ya hujannya milu ieu. Sok sok ya. Ya, ini ya. Ya. Oh, ada ada. Ayo kampung era ada bantuan euy. Ayo sok sok. Wah, Gua mau yo, ayo. Sok sok sok. Era aing gitu euy. Kunaon ulang-ulang wae. Yo, sok nyok wae aman. Lu, aduh, rezeki ieu. Euy, aing kebeneran ieu keur capek kieu ieu. Mumpung aya oteng. Leuheung atuh. Duh, duh. Kas, Yuk. aing pamit heula lah. Aing undangan aing di ditu. Oh, ya sok atuh Mang siap. Siapnya. Siap, nah, sok, sok. Nah, kunaon? Di tinggalikeun di tadi na, ulang-ulang we. Berdahar, ulang-ulang ulah deui poe kana lauk. Aya naon? Lain mang ieu teh. Lain teh tas ti balong nya. Tas nguseup gitu. Nah, udah dina motor si lauk teh jeung emberna. Oh. Ari ari rek ngahurungkeun motor, Nah, Eueuh kunci teh urang teh balik deui ditunda ku urang lauk teh. Ari dieu urang eta eueuh lauk teh euy aing mah teh harita euy. Nih. Nah, di mana kita nyimpan motorna? Bisa eueuh kitu lauknya. Alah, gua ku ucing ya. Meureun. Dong, apa teh dong? No, no, Ah, no, no. geus tong sok riweuh uruskeun lauk. Pan eta geus beak lauk mah ari dieu dina sarerea. Oh, lauk. Ai si Widung, aing mun hade diutahkeun deui ieu.